Alhamdulillahirabbil alamin. Guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid insyaallah. Pangaosan kaping 31 Agustus 2018 ieu sakedap deui di kawitan. Kamantena dihaturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma basholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, ya ayyuhalladzina usikum wa nafsi bi taqwallahi la'allakum tuflihun. Puji miwa syukur urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu maha kersane ing kudrat iradat mandana urang sadaya tiasa riungkempel dina makom anu mulia ieu. Salawat miwasalam mugia ditetepkan ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeunna anu kenging syafaatna. Para bapak, para ibu sarta canak pangaosan di kawitan, mangga urang buka heula ieu pangaosan ku aosan basmalah sasarengan oge niatan itikaf sindang takorup ieu masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikaf fi hadal masjid takoruban ilallah mantum tufihi ta'ala. Atuh sakumaha biasa ieu pangaosan satacana dikawitan urang ngadoa mundajat Allah Subhanahu wa taala, pamudah-mudahan simkuring sakeluarga, para ibu, para bapak ahli pangaosan Masjid Al Ikhwan, mudah-mudahan umumna kaum mukminin mukminat, musliman muslimat anu aya di leuwih saeng kanyalahan Indonesia umumna dunia, pangitan mudah-mudahan urang sadaya dipaparin ku Allah hidayah taufik rahmat magfirah ridhona. Paldahna barokana Allah Subhanahu wa taala kasihkeun ka urang sadayana. Oke, mudah-mudahan urang sadayana sing disehatkeun jasmani rohani ku Allah di dunia akhirat. Oke, mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun hamba Allah anu sholihin sholihat, hamba Allah anu mutaqin, hamba Allah anu bahagia dunia sinar akhiratna. Wargi-wargi urang sadayana anu teu daramang ayeuna pangindani urang doakeun. Wabil khusus Ibu Imas atau panginten Pak Eje banyak Pak Ikulona, oke atau Ibu Irna na atau Pak Amin na, sahabat atau anu dinasihat ayeuna, daramang urang doakeun mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyabut kana panyawatna dikentosan kesehatan, oke mudah-mudahan kedamang eta teh sing dijantenkeun kifarat kanggo dosa ranjeuna. Ibu-ibu anu nuju hamil urang doakeun mudah-mudahan sehat ibuna murang kalina dina waktosna dilancarkeun tamina mudang kalina jantina mun kalina saleh-salehat. Wabil khusus ieu teh alhamdulillah seueur yeuh hiji Ibu Ida Nur Halimah saha ieu teh budak saha ieu teh Ida teh saha. Oh, putra Ibu Lia, Ibu Ila, Ibu Ai Ima Fatimah,
Ibu Rini, Ibu Yani, Ibu Ika, Ibu Seni, Ibu Nurhayati, Ibu Perti, Ibu Aas, Ibu Rika. Ya. Tahanu disebatan nu nemelah nucan babar. Mudah-mudahan ku Allah disehatkeun. Waktosna dilancarkeun. Salamat nunggalina disoleh-solehakeun. Oge atuh teu kakantun urang sadayana dina raga ngalaksanakeun sasaeh kawajiban ka Allah mer ilmu. Pala putra oge putu marun ibu mah. Ma ieu mah tos gaduh buyutnya mah tos garageungnya mah jual mah nya mudah-mudahan dina raga urang ngali ilmu. Pala putra putu buyut pangten mah. Geus bawanya mudah-mudahan dilancarkeun ku Allah. Allah mapain ilmu urang sadayana dijanteunkeun ahli ilmu ahli kasayan. Mudah-mudahan ku sabab eta ilmu urang sadayana diangkat darajat di dunia sareng akhiratna. Dina raga urang milih pakasaban, tukang tani, tukang dagang, pegawai negeri, pegawai swasta, buruh kulina, terspesial anu nganggurna mudah-mudahan dibukakeun pakasaban ka Allah Subhanahu wa taala. Allah maparin rezeki anu jembar ruas barokah. Mudah-mudahan urang sadayana sabar pasian rezeki tiasa ngagunakeun eta rezeki kalawan eta rezeki teh tiasa nganturkeun kana ridoana Allah surgana Allah Subhanahu wa taala. Karuhun-karuhun urang sadayana wabil khusus anu ngakopun di tempat Bapak almarhum Ibu Bapak Iso, Bapak Aki Jumaidi, Nenemi, umumna mah karuhun-karuhun urang sadayana. Mudah-mudahan di alam kuburna ditampi iman Islamna, dihapunten dosana, tempatkeun ku Allah na tempat anu pinuku rahmatna subhanahu wa taala. Terakhir pamaksa dan simkuring sakeluarga, pamaksa dan para bapak parun usai munggu Allah. Mudah-mudahan Allah ngobong ijabah utamina urang sadayana dibahagiakeun ku Allah dunia sareng akhiratna. Bi barokati ummi Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila adatina min Mustafa Mamanin Assalamu ala alihi wa jajihi wa durriyati wa sahbihi kirami syai'ulil alaumul al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jamilan bi al mursalin wa al mursalin wa sahbati wa tabi'in. Summa ila ulul ma'wa musallim wa sudah sunan la syablu qadir zain qaddas sirahum. Bapa dunia bahumu anapan misyafati manapan bilmim syablamu al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi abaina wa ummatina wa ajdadina mimma sariqil wa maghribiha khususan ila almarhum Bapak Iso Aki Jumaidi Meni. Sebatkan karuhun ibu para bapak dina manah masing-masing keskeun. Gopal dunu bahum alamak firlahum warhamhum wabihim wabu andum insyaallahum al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nabiyyaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad alima anni wa nahnu min abrayyama panatawasalika bi adadu anta firan anta rahmana. Allahumma inna saluka wa anta wajah ilaika bin nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu inna tawajah nabika ya Rabbi bihajatina naun parantos dik ijabkan kabul ya Allah oge iya anu hoyong gaduh putra atana putri mugia dikabul ya Allah. Oba memang habis sadayana dibahagiakan dunia sengaratna. Lituk dolana Allahumma pasukina. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mana nih, Bu? Waman adlamu miman dukiro biayati robihi etaun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Ibu. وَمَنْ أَدْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا. Ya. فَأَعْرَضُ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ. إِنَّا جَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا. وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِنْ تَدْعُهُمْ إِلَى الْهُدَى فَلَنْ يَهْتَدُوا إِذًا أَبَدًا. وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ لَوْ يُؤَاخِذُهُم بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابَ. بَلْ لَهُمْ مَوْعِدٌ لَنْ يَجِدُوا مِنْ دُونِهِ مَوْئِلًا. بَلْ لَهُمْ مَوْعِدٌ لَنْ يَجِدُوا مِنْ دُونِهِ مَوْئِلًا. وَتِلْكَ الْقُرَى أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ. وَأَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا
waj'alna li mahlikihim mau'idah. Kadinya we lah dina mistik-tik Bandungan bunya. Saeutik ke tajwidanana bil hilab. Wa man adlamu idhari bu nun pae nyang hurupan ham hamzah. Jelas idhar teh bunya. Di mana huruf idhar teh disebutna teh ieu mah idhar halak. Sabab sadayana huruf idhar kaluarna tina genggerong. Idhar ha halak. Adlamu mimman gunah asliyah. Huruf gunah asliyah ya dua, nun tasjidan, mim ditasjidan. Mimma zukiro ihpa ausat. Ihpa ta ya tilu, iji ihpa akrob. Hurufna ya tilu tetodal. Kadua ihpa abad, hurufna aya dua kop jeung kap. Katilu aya ihpa ausat. Salianti huruf te todal kop jeung kap sadayana ge asup kana ihpa ausat. Sadayana huruf ihpa 15 dicokot 5 tinggal 10. Tah nu 10 ka asup kana ihpa ausat. Jadi lamun ihfa akrob mah teu kenging jauh teuing ngahyeungkeunana. Wala antum sapertos idhar namun aya gunahan. Sabab gunah teh kana aya gunah asliyah aya gunah ari di diah. Lamun gunah asliyah mah geus jelas nun jeung mim hurufna. Lamun gunah ari diah mah nyaeta idgham bigunah, iqlab, ihfa, idgham mutamasilen eta sadayana termasuk gunah ari diah. Talamun ihfa akrob. Ihfa akrob mah ulah wala antum teu kenging. Sabab naon akrob mah deukeut siga idhar wala antum tapi aya gunahan. Idhar sapertos idhar ngan aya guna wala antum abidu eta lamun ieu abad masing naon ngahyeukeun min qoblu nya ka ieu ausat mah pertengahan ngahyeung teuing teu eta teuing teu tah kitu ceuk naon ceuk anu tajwidna anu ieu ngan ari aya nu sapalih mah cenah. Ah cenah ihfa mah ikfa nganu jelas mah katilu kabagi teh akrob ausat jeung abad. Nah. Bi ayati rabbihi silah qasirah ibu awasnya hi tingali tingali naon sababna silah qasirah silah teh dua aya silah qasirah aya silah tawilah. Silah qasirah mah di mana sabadaha domir habuleud tinggal aya habuleud. Tah, kadituna teu aya hamzah manjangkeunana dua harkat. Lamun sabadaha domir aya hamzah eta mah manjangkeunana genep harkat ngaranna silah tawilah. Ari conto abad ifaat teh mikna dikira. Abad mah ming qoblu. Di mana nun paeh mayunan kop jeung kap. Nah nya tos lah kanggo tajwidanana mah para ibu insyaallah lah paham kapungkur di diniahnya. Di dina kapungkur anu ngaosna zaman Haji Nanang insyaallah paraham sabab zaman Haji Nanang mah kapungkur teh dua ayat tilu ayat teh hampir ngaesang leutik kesang gede di At-Taqwa kapungkur kawitna di Asipa teras anjeuna ngalih ka At-Taqwa nya dibimbing di zaman di At-Taqwa haita zaman muridna ka hiji Paang, Pa Ise, Simkuring, Pa Tatang, Pa Dodo dina harita mah ngaresang we ku Haji Nanang mah naon sebabna matak tararap keur zaman harita mah naon sebabna dua ayat teh caritana nu kabagian ngaos teh almarhum Kang Nunu jeung almarhum Pamah ngaji naon dua ayat kesang leutik kesang badag kaluar
sabab yuri na kabeh murid zaman harita mah insyaallah anu ngaraji zaman ayeuna metak tajwidna jang pipih tarap harita mah jinanang keur zaman jag-jag geneh wah gede tanaga palototna geus lumayan deui nerap alhamdulillah da mangpaat madak di kaler itu terakhir zaman terakhir ku Haji Nandang teh zaman panginten Angin Dewi nah jang hayang kaburu we anjeunna ka mana ka Mekah ka eta tanarap lah kantun nganggo ngana ayeuna mah para ibunya nah mudah-mudahan sok urang tingali ieuna saka eta na kalimahna perkata-katana mana bieu teh Bu wa man adlamu bismillahirrahmanirrahim ya wa man sareng sajalma banungan Bu wa man sareng sajalma adlamu anu dolim adlamu anu dolim miman tijaban miman tibatan jalma dukiro anu dielingan siman bi ayati robihi kana pirang-pirang ayatna Allah bi ayati robihi kana pirang-pirang ayatna pangeranana jalma pa'arodo tuling ngabarir si jalma anha tina ayat pa'arodo tuling ngabarir si jalma anha tina ayat wa nasiya sareng mepohokeun si jalma ma kana perkara kodamat anu parantos mae ngalakukeun kodamat anu parantos ngalakukeun naon yadahu kadua leungeuna itu jalma inna sayaktosna kami ja'alna ngajadikeun kami ala qulubihim kana hate-hatena jalma anu kafir ala qulubihim kana hate-hatena jalma anu kafir ala qulubihim kana hate-hatena jalma anu kafir atanapi man mangga kadinya neukeut akinatan kana halang akinatan kana halang ayab kohu kana yen ngarti si jalma ayab kohu kana yen ngarti si jalma si man kafarot ya hu kana itu Quran wa fi azanihim eta tetep dina pendengar panguping-pangupingna itu man wa fi adanihim sareng tetep dina panguping-pangupingna itu man wakron ari beung berat wa ing tadu sanajan ngajak anjeun hum ka itu man ilal huda kana petunjuk palayah tadu maka moal menang hidayah itu man palayah tadu maka moal arek menang hidayah itu jalma idan dina waktuna dicaritakeun tadi abadan sawasna warobuka sareng ari pangeran anjeun Muhammad warobuka sareng ari pangeran anjeun algopuru anu lobang hampurana durrohmati anu ngagaduhan rohmat algopuru anu lobang hampurana durrohmati anu ngagaduhan rohmat lau yu'akhizu lamun temah nyiksa Allah hum ka itu jalma lau yu'akhidu lamun temah nyiksa Allah hum ka itu jalma bima kusabab bekara kasabu anu ngasab itu jalma la'ajjala tangtu ngagancangkeun Allah lahum pikeun jalma kafir al azaba kana adab palahum balik ta tetep ikun jalma kafir mauidun ari perjanjian jadi disiksana Bu jalma kafir teh lain di dunya engke nya tadi dia ge lao yu akhidu lamun teh mah Allah rek nyiksa hum ka jalma kafir di alam dunya sina nyiksa dinya teh
bima ku sabab perkara kasabu anu ngasab jama kafir la ajala tangtu ngagancangkeun Allah lahum ka itu jama kafir al azabakan adab balahum balik ka tetepikeun jama kafir teh mauidun ai perjanjian la yajidu mualek mendakan itu jama kafir ming dunihi tisalianti Allah ming dunihi tisalianti Allah mau ilan naonana mau ilan anu tempat panyelindunganana mau ilan tempat panyelindunganana watil kalkuro sareng ari itu ahli kampung nu maksud mah ai nu baskeuna mah kuro teh kampung nu dimaksudna mah naonana nyaeta urangna ahli kampung watil kalkuro ari itu ahli kampung ahlakna ngaruksakeun kami hum ka ahli kuro lamma dolamu samangsa dolim ahli kuro waja'alna sareng ngajadikeun kami limah likihim karena ngaruksakeunana ahli kampung mau idan kana perjanjian. Bismillahirrahmanirrahim ngabu. Waman sareng sahajalma waman sahajalmana adlamu anu langkung dolim miman tibatan jalma zukiro anu diingetan si jalma biayati rabbihi kalawan ayat-ayat pangeranana jalma fa'arodho tuluy ngabarir ita jalma anhatina ayat-ayat wanasia sareng mopohokeun si jalma makana perkara qodamat anu parantos ngalakukeun naon yadahu dua pananganna si jalma inna sayaktosna kami ja'alna ngajadikeun kami ala qulubihim kana hate-hatena jalma kafir akinnatan kana tutup-tutup kana hahalang ayyab kohu kana yen ngarti jalma kafir hu kana Al-Qur'an wa fi azanihim sareng eta tetep dina panguping-pangupingna jalma kafir wakron beungberat wa ing tanu sanajan ngajak anjeun Muhammad hum kajalma kafir ilal huda kana petunjuk palayah tadu moal menang hidayah itu jalma-jalma kafir idan dina waktu nanu dicaritakeun abadan salawasna warobuka sareng ari pangeran anjeun algopuru anu lobang hampurana durrohmati anu ngagaduhan rohmat la yuakhizu lamun tiama nyiksa Allah lamun tiama rek nyiksa Allah hum kajama kafir bima kusabab perkara kasabu anu ngasab jama kafir la anjala tangtu ngagancangkeun Allah lahum pikeun jama kafir al azaba kana siksa bal lahum baik tetep pikeun jama kafir
Mauidun ari perjanjian. Lai yajidu moal menak moal arek menakan jama kafir. Ming dunihi tisalian di Allah. Mauilan tempat panyalindungan. Watil kalkuro sarang ari itu ahli kampung. Ahlakna ngaruksakeun kami hum ka ahli kampung lama dolamu dina waktu dolim ahli kampung waja'alna sareng ngajadikeun kami limah likihim kana ngaruksakeunana ahli kampung mauidan perjanjianana tosnya ieu ayat waman adlamu para ibu sadayana teu aya jalma anu langkung dolim cek Allah tibatan jalma anu dibere peringatan ku ayat-ayat Allah jalma teh di mana dibere peringatan bu ku ayat-ayat Allah teh tapi eta jalma dibere peringatan ku ayat Allah teh lain eling lain lakanaon taat tuluy ibadah kau tapi naon ngabali ngabalieun ka eta teh jalma nu langkung dolim jadi naon kaya-kaya diberi peringatan ku ayat-ayat Allah teh eta jalma teh naon da teu naon teu sieun lamun teh makade hey bahwa naon maksiat doraka teh kade tuluy diberi dibacakeun ayat Allahna jalma teh teu naon teusieun-sieun bahkan ngabalieur we tina ayat Allah teh. Tah ieu jalma teh eta teh jalma anu langkung dolim, jalma anu dolim. Lang bahkan dolimna langkung. Naon sababna? Sabab eta jalma geus teusieun deui ku naon? Ku adab ku naon? Ancaman Allah Subhanahu wa taala. Duka ku naon? Ngan lamun dina hadis mah cenah Bu aya dina hadis teh annasu niyamun. Manusia teh di alam dunia teh sarare ibu. Mudah-mudahan urang mah tidak termasuk jalma anu sarare. Naon sababna? Sabab lamun jalma dititah salat teu salat, dititah zakat teu zakat, teu hade jeung jadi naon? Hade jeung jadi naon? Batur saimah, tuluy batur salembur jeung naon? Tatangga jeung teun. Eta teh jalma teu naon? Teu hade-hade. Tuluy titah naon ibadah ka Allah teu ibadah tah nu kitu teh jalma cekang jeung nabi mah annasu niyamun jeung Bu manusia teh ayeuna teh keur di alam dunya lobana teh nu keur sarare keur harees yang it naon sarees sarare tapi inget wa idamatu cekang jeung nabi intabahu di mana geus naon maot mah karek we eling kaduhung bareto teh teu salat kaduhung bareto teh teu ibadah ka Allah kaduhung karung nah kaduhung harita moal aya mangpaatna jabab dirinya mah naon geus dinaonkeun dihadapkeun kana dua perkara nu soleh meunangna rahmat Allah nu naon ah nu maksiat kenging adabna Allah Subhanahu wa taala. Mentak geus naon? Ah mudah-mudahan we urang mah teu termasuk jalma nu naon? Jalma nu sare. Da alhamdulillah aya naon? Aya pangaosan init ka pangaosan salat dina waktu dina awalna naon? Dina awal waktu teras naon? Sodakohna dilaksanakeun, puasana dilaksanakeun, mampu kahajina dilaksanakeun, nu kitu mah teu sare. Ngan lamun teu amat tita salat, tita alus teh cicing we teu bergerak, berarti eta jalma teh keur hees, Bu. Sare. Kana kan dijelaskeun ku hadis deui naon? Annasu yadu kulunas yadu
pabaiun nafsahu pamuktikuha au mubikuha. Setiap manusia teh sadayana bergerak kumaha cenah anu setruk nu rengkod sarua bergerak. Aya pabaiun nafsahu pamuktikuha, aya anu bergerakna pikeun ngamerdekakeun dirina supaya jauh tina adab Allah. Aya anu bergerakna pikeun naon meunang adab Allah. Nu gering kumaha sarua bergerak. Lamun geringna sobar, tumarima, pasrah kana kodo jeung kodar Allah Subhanahu wa taala. Naon? Tuluy diimani, dihayati, tuluy manehna menerimakan naon anu ditentukeun ku Allah. Manehna insyaallah eta gering teh bakal tiasa naon ngamerdekakeun tina adab Allah Subhanahu wa taala. Lamun geringna kehet bebel, aduh ieu teh Gusti teh naon? Asa milaraan teuingan ka urang, asa matur mah naon, jag-jag batur mah nu berarti ara subaha berarti geringna bakal naon nungtun kana adab Allah. Mudah-mudahan urang mah kahiji urang teu termasuk jalma anu hees, kadua mudah-mudahan urang mah keur naon berjalan teh pikeun ngamerdekakeun diri urang dijauhkeun tina adab Allah Subhanahu wa taala. Tah jalma anu naon nu leuwih doeun di mana dibere peringatan ku ayat Quran teh lain eling lain inget tapi langkung naon lakah ngabalieur tina ayat Allah. Bahkan wa nasiya ma qaddamat yadahu, eta jalma teh poho kana perkara nu geus ngagunakeun dua leungeunna tina perkara anu awon kamaksiatan. Tina kakupuran jeung maasi. Sabab nu naon? Nu bakal naon ngaruksak hancurna naon? Hancurna alam dunya teh lamun naon jalma teh geus loba kamaksiatan. Yang bi kadek nya lamun geus teu aya anu naon? Geus aya anu amal ma'ruf nah il munkar tong naon? Tong aneh lamun tiamah dunia ieu naon tereh hancurna. Nah ieu na bahkan naon poho jadi naon seolah-olah tidak naon teu ngalaksanakeun we. Kade nah ieu naon kade tunggu cek Allah Subhanahu wa taala. Inna ja'alna lakubim akinatan, tak kami ngajadikeun kana hatena teh naon tutup-tutup geus naon dinaon ditutup mimitina hate teh kieu Bu. Lamun urang ngalakukeun dosa, urang ngalakukeun dosa kaiji eta dosa teh bakal aya dina hate teh jang pipih ron titik noda hitam ron teras naon dosa deui ron titik-titik. Tah lamun geus ron titik-titik geus pinuh hate teh naon hitam engkena naon adpal teh dikunci ku Allah. Sanajan dibere naon peringetan, dibere naon nasihat, dibere teh geus naon hese moal narima sabab eta hate geus naon ku Allah geus dikunci. Piku bihim maradun paja dahumullahu mardo, gering hatena sabab dikunci ku Allah. Mata keur urang sadayana lamun teh ama urang kena kana dosa, nah geuat gancang binaonan ditobatan diistighfaran lamun dosa nu berhubungan jeung Allah. Tilu syaratna, hiji naon urang naon kahijina nalangsa, tuluy urang ngalaan kana eta dosa, nomor katiluna ngajam moal deui balik kana eta dosa. Lamun dosana nu berhubungan jeung manusia wayahna eta mah lamun maling kedah istirdo istihlal heula. Euy urang teh kasalah kaso teh bakal ku lapar, aya bonteng mipit teu amit ngala teu bebeja, maling ngaranna menta dihalalkeun. Kudu kitu heula. Atanapi pernah naon kuring teh pernah ngagibah ka anjeun teh minta dihalakeun bahwa kuring teh meudah ngomong-ngomong anu tah dina ayeuna sabab kuring rek balik ka Allah, yakin da urang rek balik ayeuna mah tah gibah kuring teh halalkeun hampura sabab kuring teh keur naon keur kapohoan atanapi naon maklum keur asik ngobrol wayahna.
Eta mamun dia piraku da lamun jelema ge nya sakumaha naon sakumaha eta di mana terus terang mah insyaallah moal naon nu langkung hese teh urang teh naon ka hiji naonna menta dihampura berat siga nu santai aya nu ngonci kadua lamun teh ama urang naon lamun teh ama aya batur menta hampura ka urang urang lain lah ka sok kadang ka wagiru menta aya meuna naon nampi kana naon itidarna kadang ka urang teh sok rada naon timbur rada naon gaya tah eta salah lamun teh ama batur aya nu geuwat ku urang teh naon ah da ke sifat manusia mah naon nya kalelepa tah teu aya anu sampurna nah di dieu tah jalma anu kafir mah nyaeta wanasia ma qaddamat yadahu. Jalma anu dibere peringatan ku Al-Qur'an ku ayat-ayat Allah manehanana lain eling lain laka naon kembali kaloh tapi ngabalieur bahkan eta jalma teh mopohokeun kana naon ah mopohokeun kana perkara nu geus ngalakukeun kedua leungeun nah tah eta teh dina hatena teh ku Allah teh geus ditutup bahkan di mana naon mangalap ngarti ge. Nah, eta jalma teh mual ngarti-ngarti sabab dina pangupingna aya beungberat. Geus dibeungberatan. Ku Allah. Nah, ieu mah tak kurang sadayana nya, tahdus bi nikmat urang mah nya. Alhamdulillah ka Allah ieu teh merupakan nikmat anu kacida gedena ka hiji urang dipasian ku Allah. Nikmat iman jeung Islam turuy kaduana urang tiasa ngarawat karena iman di Islam teh dirawat kurang di antara na urang ngalaksanakeun salat, teras urang ibadah, ngalaksanakeun naon pangaosan. Da teu saeutik wargi urang nya nya eta mah kuk aya pangabutuh jeung sabangsana. Sakinten nu ku pangabutuh mah pelbah naon di mana diajak kana naon kana pangaosan, kana kebaikan teh teu naon teu aya sifat rihayang jadi naon cicing we tah eta nu paling sulit disembuhkeun mah sakinten lamun teh ama anu naon nu ayeuna mah kulantaran keur usum naon usum disalah kaso murenya eta mah nah, eta mah perebutan bu lamun ibu mah nyokot 10 tina hiji lamun anu sanes mah nyokot naon ah nyokot hiji tina 10 nyapan 10 diberehi haji urang mah naon nyokot 10 tina hiji nu ngaji mah satu ayat dilipatkeun 10 sampai 70 bahkan nah ari anu ieu mah teu naon-naonkeun bae da keur naonna keur musimna niatan ibadah ngan nu paling bahaya mah naon ah di mana diajak teh cicing wae dina bang barung teh ieu nu paling bahaya mah. Nah, iya. Ya, jadi berarti naon? Kudu koreksi berarti dina hate jeung dina naonna pangupingna geus dikonci ku Allah, geus aya beungberat. Nah, esenya. Nah, bahkan cek Allah subhanahu wa in taduhum lamun teh ama Muhammad ngajak eta jalma anu naon kafir teh ilal huda palayah tadu maka eta jalma teh moal meunang hidayah. Sok nya jama esaha Abu Jahal we nya ngarasa gengsi aya Abu Jahal teh Pak namina mah lain Abu Jahal Abu Hakam asli nama Abu Hakam teh bapa tukang hukuman ngan dina waktu naon dina waktu nentukeun hiji perkara salah bodo kacida bodo tah eta teh disebut we Abu Jahal diajak ku Kangjeng Nabi teh da rasa manehna pinter. Ah, lamun cek bahasa leuwih saeng mah Muhammad mah budak kamari. Kuring nu leuwih apal mah. Nah, sedengkeun naon? Ah, Kangjeng Nabi Muhammad mah sanes naon? Manusia biasa, manusia anu dibere naon? Keistimewaan geus saha? Ku Allah Subhanahu wa taala. Ah, nya kadang kala nah, nepi ka ayeuna ge kitu, Bu. Lamun teh mah dibere peringatan lamun jama-jama kafir nya merasakan naon? Merasakan rasa dina dunyana loba, tuluy nya teh
Nah, ieu naon? Jadi penghalang. Iya. Ieu naon? Moal Muhammad moal meunang moal di mana dianjeuk diajak ku anjeun huda. Nepi ka naon? Bahkan tong jauh-jauh teuing nu janten pamana piwarang mamang. Supaya bisa selamat mamang tina neraka mamang ucapkeun sa dua kalimat syahadat dina waktu naon nepika maot nage Abu Thalib padakeun tamengna Kangjeng Nabi Muhammad teh Abu Thalib dan naon da teu meunang hidayah teh ku Allah nya bahkan jawaban Allah innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi mai Muhammad anjeun moal bisa mere hidayah ka jalma anu dibika cinta ku anjeun Abu Thalib pribadi. Padahalkeun jang ieu eta Abu Thalib teh lamun Muhammad rek digunjing, Muhammad rek dibunuh, matuli Muhammad rek dieutaeun nun jadi tamengna teh dadana pisan Abu Thalib. Backingna pisan ku Abu Thalib bahkan dina waktu naon Muhammad kaum kapu gegeden kafir ngayakeun sayembara sanu bisa ngalaan sirah anjeun tebu naon hadiahna emas awewe anu cantik jeung dibasian emas loba Abu Thalib ngabejaan kasa dina waktu naon dina waktu rek maot menangis-nangis Bu Kangjeng Nabi Muhammad jawaban Allah innaka la tahdi man ahbabta Muhammad anjeun moal bisa mere hidayah ka jalma anu dipika cinta ku anjeun walakinnallaha yahdi may yasha tapi Allah mere hidayah teh sakersa nu dipikahayang ku saha. Alhamdulillah mun ceuk syariat mah buya Mekah ka leuwih seeng teh jauh. Jauh ibu bari naon? Wah jarakna ge geus ribuan tahun tapi alhamdulillah urang saya meunangna naon hidayah teh saha. Ta ieu teh naon? Merupakan makan nikmat nu paling besar. Keur urang saya nikmatna urang iman Islam ke Allah nganut kana agama Kangjeng Nabi Muhammad. Ieu teh hidayah di Allah, Bu. Da teu saeutik nu deukeut Kangjeng Nabi nya loba nu teu asu. Nah ieu meureunnya nembrak alhamdulillah urang sadayana nya merak sok dina tiap sonten teh subuh teh kadé ibunya urang teh alhamdulillah hamdan yuafini ama wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu alhamdulillah tiluk uihan teh tadi eta teh kumpulna tahmid jeung tasbih Nabi Adam alaihi salam menta kalau ya Allah abdi nyuhunkeun naon doa anu eta doa teh kumpul tasbih jeung tahmid nya maca ku Allah teh di naon pasian alhamdulillahirabbil amin hamdan yuafi ni'mah wa yukafi majiah tiap bada subuh jeung bada asar teh baca tilu wihan itu merupakan naon merupakan urang muji ka Allah alhamdulillah Bu naon sebabna nya leuwih seeng ka Mekah nya leuwih seeng ka Madinah jarakna ge jauh komo deh tauna ge Kangjeng Nabi Muhammad kapungkur urang ayeuna alhamdulillah urang naon ku Allah naon tiasa nganut iman ka Allah tuwe nganut kana ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abadan salawasna moal cenah menang-menang pun tunjuk wa rabbukal ghafurudur rahmah tah Allah teh anu lobang hampurana Bu Dur rohmah tur naon tur anu ngagaduhan roh rohmah tah teu kitu nya tah ieu urang ulah bes, ulah pesimis sanaos urang lamun teh mah ceuk syarat ibadah teh nya da teu tiasa simkuring ge kantenan ti kampung kurnya nuju alit pa almarhum Kyai Haji Muhaimin dina pelebah niat niatake kikir salat dicobian ku abdi heseh Bu istidor hakiki di mana hate teh jang pipi kudu aya dina naon dina keur salat teh rukun salat anu 13 ceuk sapalih mah 17 nya 13 17 nya aya 18 pokona mah rek 13 17 dina begitu Allahu Akbar dina ngangkat Allahu Akbar
dina hate teh kudu kabayangkeun. Hese atuh. Hese bara kabayangkeun naon rukun anu 13 paling oge wajinya kumaha isukan aya ngirim barang kitu yeuh. Hese matak naon? Cak begitu salat teh urang teh ulah waka naon? Ulah waka ngaleos istighfaran urang teh da salat teh naon? Nah, matak dinatna rek maot, inanang aduh cenah salat teh can bisa-bisa keneh naon Kang Haji? Can bisa-bisa keneh heueuh. Da sarua da komo abi jeung Kang Haji nu geus sepuh elmuna jeung naon teu bisa abi ke komo. Heueuh, komo dina istidor hakiki teh kitu jang pi. Tingali eta teh dina kitab Sapinah anu leutik. Istidor hakiki teh di mana si jalma teh begitu Allahu Akbar teh hatena menghadap ka Allah tuluy komo lamun di asoma. Ibaratna asoman tingali bahwa keur naon salat teh cenah keur dina naon cukang tuluy kanana-nana eta tulis neraka jeung geus urang mah hese. Matak naon sanajan kitu ge naon urang sing optimis bahwa Allah teh gopur robang hampuran. Mudah-mudahan we kalawedehan urang teh ka naon kagagabahan urang teh sing dihampura ku saha ku Allah subhanahu du rohmah Allah teh nu ngagaduhan roh ku rohmatna Allah jalma anu naon sanajan saalit ka naon kasayanana tapi meunang rahmatna Allah mah eta jalma teh salamet. Ngan kadewe dina jiwa urang teh naon? Sombong takabur eta mah pakaian Allah, eta mah ridana Allah nu teu kenging aya dina jiwa urang. Urang mah alhamdulillah ibaratna teh nya rasa sombong. Farduna osok, tuluy naon sunatna osok. Kade nah, jadi teu kenging sabab naon? Sabab sombong, sabab takabur, riya eta mah panguan Allah teu pantes dinaon? Di aya-aya dina jiwa urang. Durahma rahma Bu. Teu saeutik kisah-kisah naon? Kisah-kisah anu jalma naon? Aya ngining kisah anu naon? Anu sababiahna jalma naon? Mere naon? Mere inuman ka anjing eta jama diasupkeun kana naon? Kana suruh. Atuh kitu mah cenah teu kudu ibadah. Salah. Tetep ibadah anu dilaksanakeun bari sambil urang naon? Ibadah urang teh mudah-mudahan tiasa naon? Tiasa ngengingkeun rahmatna Allah. Sabab rahmatna Allah teh dipasihkeunna teh kebiasaanna keur jalma anu naon? Ibadah. Dayanya jadi Allah mah durahmah kumaha Bu? Nah, seterusnya lau ya ahidumullahu lamun teh mah Allah rek nyiksa ka jalma kafir di alam dunia Ibu. Lamun teh mah rek nyiksa ka jalma kafir di alam dunia geus we na jegur ku Allah teh gampangeun Allah mah nya. Tapi naon? Diantep we ku Allah teh sugan we naon? Ayeuna naon keur naon nukang nongong sugan we dina engke babalik pikir nya. Matak nya Kanjeng Nabi geuningan ka naon? Ini jebarkeun Islam pertama ka Thaif pan kumaha? Di baledogan Bu. Kumaha di baledogan seugigan naon? Waosna Kanjeng Nabi tanggal kumaha malaikat Jibril pan naon ngabewa Muhammad. Nah ieu gunung teh urang balikeun bae pikeun etaeun tapi kumaha jawab Kanjeng Nabi? Allahumma di qaumi fa innahum la ya lamun ya Allah mugi ngahampura ka kaum abdi sayaktosna ieu kaum teh teu arapa. Mudah-mudahan we ayeuna bapana kafir tapi anak incuna mah mudah-mudahan ti ieu kampung Thaif teh sing aya nu jadi naon araris. Nah Allah mah kawasa duromanya akeun. Lamun urang teh nya urang kadang lamun teh mah jaman kapungkur mah nya cerita Kanjeng Nabi lamun ngalakukeun dosa teh datang we seuneu datang we adab geus aya Kanjeng Nabi mah naon Allah teh teu naon
teu langsung tapi naon ditempokeun nepi ka naon ta engke dietakeunan teh di mana di akhirat gampangeun Allah ngalangsurkeun nya ta matak lamun teh mah urang katibanan ku hiji musibah tah ieu mah kedah kembalikeun deui ka urang lenyepan ieu teh musibah ieu teh naon adab atawa teguran teguran atawa adab tergantung urangna. Oh lamun urang Gusti ieu teh abdi teh lamun perasaan dina hate urang teh perasaan mah abdi keur resepna ngeunahna ibadah jeung sabar tapi Gusti ieu teh aya naon aya oh berarti lamun kitu mah lain teguran tapi naon Allah naon nyoba ka urang tapi lamun urang keur naon keur poho loba pohona ka Allah lalaina ka Allah berarti naon eta mah naon teguran lamun urang geus pisan nukang nongong ka Allah berarti eta mah naon tinggal naon tinggal kembalikeun ka diri urang we nah ieu teh musibah cobian ti Allah teguran ti Allah atanapi naon? Ah, eta keur tiantawisna. Nya, ta ieu keur urang sadayana mudah-mudahan we urang mah kumineng urang diasah keimanan, kailmuan urang sadayana semakin naon, semakin kuat keimanan, semakin kuat urang katoatan ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan we urang mah di dunya dijauhkeun tina adab, di akhiratna dijauhkeun tina sabab doa urang nudi panjatkeun tiap berang peting tiap bada sholat padu teh urang teh ngadoa teh sok naon doa sapujakan robbana atina fid dunya wapil ditungtungan wakina ada Gusti jauhkeun abdi tina api sabab dina hiji doa dina hiji hadis dina riyadul jannah sajalma anu menta surga Allahumma inni asakual jannah tilu kali surga ngomong ya Allah asupkeun eta jalma kana surga sajalma anu nyuhunkeun perlindungan tina naraka naraka ge ngomong ya Allah mudah-mudahan Gusti ngajauhkeun eta jalma tina api naraka urang osok matak piraku doa cik robana mah atuh urang teh nya piraku matak cing doa teh teu apal ibarat ah geus we ibarat mah doa sapujagat urang teh robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina ari teu apal-apal teuing mah ngan ari apal mah sae ceuk Kang Nabi ge naon disok doa salamat Allahumma inna sa'uka salamatan fid dini wa fiatan fil jasadi doa nao Allahumma sa'amuka mujibati romati kawajah imatra jeng doa doa naon ngan nah tungtungan we dimana naon terakhir maroban atina tului dimana doa teh naon ke saya neta doa kahiji jang pipi dimana ringa doa supados urang ayat tata krama kawitan kumaca hamdalah alhamdulillah jeung sholawat teras tungtungan ku sholat jeung hamdalah dina akhirna teh robbana taqobbal minna innaka antas samiu alim watub alaina innaka antat tawwabur rahim wassallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi washabi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin. Taeta teh etika na doa urang supados naon doa supaya urang diijabah ngan ibu lamun teh mah doa urang teu diijabah bae kade ulah ngomong Gusti geus palal abdi teh ngadoa teh geus naon geus cangkeul tapi teu ngaijabah bae Gusti teu kenging nyebut kitu kade sabab doa teh aya nu langsung dicumponan aya anu 40 tahun karek dijabah aya aya nu bahkan aya anu dicengcengankeun ngan nu penting mah sing seueurkeun ngadoa engke di akhirat mah dina kitab tanbihul ghofirin pak aya si jalma teh kieu diuna waktu dia mah jajah teh
cek Allah teh tah ieu teh doa maneh bareto didikeun ka eta jama ku Allah. Eta jama ngomong Gusti, mun atuh doa abdi bareto diambil tong diijabah. Naon sababna? Sabab doa ganjaran doa anu dicengcerengankeun ku Allah kacida utamana. Mun kieu mah Gusti abdi teh bareto ngadoa teh tong diijabah Gusti. Geus wit ijabah di naon? Di akhirat. Tah ieu mata keur urang, keur jalma urang nu sabagai jalma iman nu anon, nu imanna sempurna, tong aya rasa naon ka duhungan doa atanapi teu diijabah bae doa teh, sok we doa mah sing loba. Sing eta nah kemungkinan dijabah nangkeun bakal datang atanapi di naon ditukeurkeun rek aya adab naon dihalang ku eta doa atanapi doa urang teh dijieun cengcerengan ku saha ku Allah dibikeun engke di yaumul jaza bahkan eta doa nu paling bagus dicengcerengankeun ku Allah engke dijaga dibikeun ka urang kitunya tambil jig tingali dina bab tambihogopin aya. Lamun kitu macam Gusti, abdi teh meuning keneh naon? Meuning geu doa teh tong dijabah we cenah. Heuh bareto mah pancirik-cirik beureun lamun cik Allah teh nya. Cirik-cirik maneh teh nya hayang beunghar, hayang anu. Ku kami dicuponan ayeuna sifat manusia. Manusia mah nya lamun sanaon, lamun geus naon, lamun sajengkal hayang sadeupa. Sadeupa hayang sasiku, sasiku lah sadeupa hayang sanaon. Terus sayang, wah geus sayang hayang eueuh kasebeuhan ibu manusia. Sehingga tadi gini alhakumutnya sehingga we nungkulkeun karanjeun teh naon? Bermegah-megahan. Ingetna teh geus engke we geus nepi ka layang kubur. Geus tah dirinya. Nah, tapi mudah-mudahan we urang mah naon, Bu? Selalu urang sadayana konsisten, urang selalu naon enging ka Allah. Urang teras naon teras ibadah taat ka Allah Subhanahu wa taala Allah duh rahmah Bu Allah teh nu naon ngabogaan rahmat lamun teh disiksa di alam dunia Allah gagancangkeun pisan balahum mauidun balik ka pikeun jalma nu kafir teh aya perjanjian nana dianteup we ceuk ningeuningannya jalma teh nya. Oh, teu kapalangnya maksiatna jeung etanana. Ku Allah teh dinaon? Dijujur we nya. Dina surat naon teu aya? Juz 8, kulun muyassarun cenah Bu, basana teh. Lamun jalma teh lamun ngana kaalusan digampangkeun jang pipih. Lamun rek kana naon? Rek kana kabaragajulan ku Allah teh dinaon? Digampangkeun ku Allah teh. Ngan meureun ke kabaragajulan mah diantep bakal dieuna teh naon? Di alam perjanjian Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah. Mudah-mudahan we urang mah sing dijauhkeun tina adab Allah Subhanahu wa taala. La yajidu ming duhi maula. Bahkan lamun geus kena adab Allah di akhirat teh moal aya pikeun eta jama teh mau ila anu bisa nyalindungan. Nyalindungan moal bisa jang pi. Saha jalmana? Kabeh ge nya rajaning raja. Kajenting raja. Nah, gede tapi sami di mana geus datang adab Allah mah moal bisa aya naon nu bisa ngalindungna nah moal moila tah ieu nya keur urang sadayana tatan-tatan we busing naon persiapan nya kantenan urang mah antuh jalma leutik cacakuricakan urang rek boga beking kumaha atuh da iwatul bisa nyalametkeun mah iwati kasolehan urang ka naon katoatan katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala teu aya Bu baking-baking keur Allah mah di alam dunya bisa naon boga kawauhan boga baking boga dari di alam akhirat mah tuh naon misaksana Allah mah geus naon geus moal bisa salah mah kajen teuing pejabat tinggi luhurna kajen teuing ajengan elmuna loba salah teh gunakeun elmuna mah di hadapan Allah mah geus moal aya naon ampun mah bisa. Tah ieu urang sadayana. Jadi urang sadayana mangga kumargi sakitu urang sadayana. Nah, persiapkeun urang teras tingkatkeun kaimanan katakuan ka Allah Subhanahu wa taala. Watil kal qura ahlakna hum lamma dolamu. Tah itu kampung ahli kampung kami ngaruksakeun sabab eta
ahli kampung teh dolim waja'alna, bahkan kami ngajadikeun ngaruksakeun nana eta kampung moidan perjanjian. Loba geuningannya kejadian-kejadian nu naon keur wah maleman naon maleman tahun baru jangnya disapu ku saha walau tsunami ieu sadayana keur emutaneun urang ulah nepi ka urang naon kitu sing tau konsisten urang ingat ka saha ka Allah Subhanahu wa taala. Jang pipih ieu teh malam malam ayeuna teh malam tahun baru nya. Lah ieu Bu. Ieu doana doa nyarana ieu teh kahiji doa bulan naon? Bulan bulan barunya Muharram. Ieu ta Allahu Akbar baca ku ibu teh bada magrib ke. Kaiji Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngajar Bu. Allahu Akbar. Tuluy Allahumma ahillahu. Ta lamun doa ieu panjang nama di namajmu. Ngan ieu doa ti Rasulna ieu ye, doa ieuna, doa ieuna. Kaiji awal bulan Allahumma ahillahu alaina. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani. Allah ari dipotokopi teh tara naon? Tara dibaraca da kina-kina mere fotokopi 500 kajian duit 1000 ibu teh ngan tara dibaca mending ditulis. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wassalamati wal islami wal islami wat taufiqi lima tuhibbu wa taufiqi lima tuhibbu wa tardo rabbuna wa rabbukallah rabbuna wa rabbukallah tos hilalu khairin hilalu khairin wa rusydin hilalu khairin warusdin tiluk uihan bu eta cing ibu teh hilalu khairin warusdin hilalu khairin warusdin hilalu khairin warusdin tiluk ui rusdin wau ro shin ageng dal warusdin hilalu khairin warusdin warusdin ro shin dal shin gede bulan anu sae jeung anu hideung rusdin teh nu ngarti hideung tiluhian teras amantu billahi amantu billahi allazi khalaqaka amantu billahi allazi khalaqaka iman abdi ka Allah nu ngadamel an jeung nu ngadamel bu lan teh ya tuluy tiluihan eta nyebat amantu billahina tiluui ya teras alhamdulillahillazi alhamdulillahillazi dahaba alhamdulillah di dahaba bi syahri naon ini teh dulhijjah bi syahri dulhijjah waja'a bi syahri muharram segala puji bagi Allah dat anu nginditkeun naon bulan dulhijjah nu ngadatangkeun bulan muharram Bisa ridul hijah.
waja'a bisahril muharram. Tos. Ya, doa nu penukna ieu keur awal tahunna. Allahumma ya muhawwil haul. Allahumma ya muhawwil haul. Hawwil halana ila ahsanil hal. Allahumma ya muhawwil haul. Hawwil halana ila ahsanil hal. Ya anu ngabulak balik tahun, balikkeun tahun abdi ayeuna teh kana tingkah anu sae. Mudah-mudahan punya. Nah, ina kaping hiji. Allahumma ya muhawwil haul. Hawwil halana ila ahsanil hal. Allahumma ya muhawwil haul. Hawwil halana ila ahsanil hal. Kanggo nu panjang nama tinggal we dina naon? Dina naz Madzmu Syarif. Ya. Dina Madzmu Syarif ayanya. Nah, mudah-mudahan urang sadayana datang bulan baru, tahun baru, urang kenging naon? Kenging keamanan, keimanan, kasalmetan, keislaman, kenging taufik, tuluy kenging ridona Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tahun 1440 Hijriah amal nu sae urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, kawonan kalepatan dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang menghadapi tahun 1441 urang kenging keamanan, kenging keimanan, kaselamatan, keislaman, taufik ridho Allah Subhanahu wa taala bi barokatil Quran. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang tutup ku ausan hamdalah sareng akhir majlis oge catacana tutup ku Allahummarham nabi. Allahummarham nabil Qur'an. Waj'alana imamau wa nurau wa hudau wa rahmah. Allahumma zakirna minu manasina wa alimna minu majahil warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafanna waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Mugi Gusti kersa masiha ka abdi sadaya sareng mugi ieu Qur'an dijantenkeun imam sareng cacaang pituduh sareng rahmat bikin abdi sadaya. Mugi masihan emut tina kahilapan sareng terang sadaya kabodohan. Mugi Gusti ngarizkian ka abdi sadaya ku tiasa ngaos kana Al-Qur'an
dina tengah-tengah wengi sareng enjing-enjing sareng pasosonten mugi dijanten kenunja hedat nu ngurus robin pana bima alam tanah rombi alim naladi yan Robi pakina wa paki alana wa korong batil lana pidinina tawansal bin min tawansal nabi ta'limi antar konal wasia wa antar jukonal aman amdi tawasul kupanga onsan amita sukupamurukan mugi gusti ngari kajembaran ka alhamdulillah bil amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.